Jauh-jauh beda. Budak beula jeung budak ayeuna beda. Laras teu? Laras teu? Beda. Budak beula geus karolot kuku. Nyampe. Ya budak beula mah geus karolot. Ari beula mah lamun ku pamali bae ge budak teh nurut sieuneun. Diatur ku kolot teh daek nunduk. Pada ieu mah loba anak diatur ku enon kolot diatur ku anak. Cep no ka ieu tos sakola tias teh bade ka mana ari mama mah jeung bapa kumaha encep bae jeung enok. Kan kadang-kadang kitu leuh. Laras teu? Itu ting arunggut itu. Eta kolot naon eta? Kuma encep jeung enok, kae mama mah jeung bapa hoyongna ka mana kitu. Kapan kawajiban urang teh jeujeukeun eh diarahkeun ka mana budak eh diarahkeun ka mana? Yeu ari jalmi teh yeu dasarna mah saminaha ari geus gede aing jadi sombong leres. Bedegong, aing jadi pelit. Aing nu tukang dulak delek, anu hese nanya, hese ditanya, macem-macem jelema. Eta naon asukan awakna eta? Nah eta pangaruhna teh nu asup kana hatena, nu asup kana huluna, nu asup kana beuteungna eta teh. Kaha de? Coba lamun budak ti alit aya diajaran be bebedilan. Kete geus gede teh bebedilan. Mana cek dina keterangan laolal ilma lakana nas kal bahaim. Lamun teu aya ilmu jalma seperti sato hewan, maka jalma mah nu ngabedakeun jalma jeung sato teh ilmu. Kaha de nu ngabedakeun jalma jeung sato ilmu? Mana ku Allah ku Rasul diwajibkan talabul ilmi. Tingawitan iraha? Tingawitan lahir nepi kaliang lahat. Wajib milarian ilmu. Mana ku ulama-ulama salaf mah debikeun kages dikubur di liang lahat bae ge masih ditalkinan leres teu? Daya pengertian sampai liang lahat teh. Geus dikubur ge ditalkinan kan dipapatahan kan ada gitu. Padahal mah dipapatahan teh lakinu maut akum. Jadi maksudna mah talkinan tuntun ka jalma anu maot teh nu rek maot keur sakarotil maot. Tapi ketika ada yang matikan ala maut takum teh sok tanu maut nugas maut ke dipapatahan kene bae saking naona bising teka lebet jalma anu ngajalankan parentah Rasul bahwa ngala ilmu teh nepi kaliang lahat pan inu rewel mah jama pae dipapatahan sok air kan rewel gitu mah joh jama mah gus pae mah pae bae sok aya jama rewel gitu tuh. Da dewek na can paeh masalahna mah. Mun dewek na geus paeh mah marewel eta teh. Papatahan kene. Itu jelma anu kudu dididik supaya naon? Supaya ilmuwan engke beda jeung sato hewan. Mata ku Allah aya jelma anu ku Allah diperumpamakeun nyata-nyata jalma teh seperti sato hewan gitu. Kade aya jalma wujudna mah jelema, casingna mah jelema, awakna mah jelema tapi pribadina pribade sato. Naudzubillah amin. Salik. Ibu terang kuda. Bapana terang. Kuda eta kuda bobogaan gede nemen. Ci bener da emanya ho. Kuda bobogaan gede bener tuh tapi eta kuda di calana tuh tuh ay munding gede tuh bukan munding make calana tuh gajah eraun tuh tuh makalah menaya jalma tenutup orat tuh era eta teh nu gajah nu emben anu kalaan amsar Gusti Allah aya nu kumaha
saya panggeserkan dia, panggeserkan dia, dia mana mati tahta di lapisan, gue pas geser ke, kuat geser ke mana ya Allah, mesti budak tuh, ada kah dia, tah, maybe, nah, engkau sedih dia, jauh tuh engkau nggak rontok nak, nukumaha jalma anu kusur Gusti Allah kala an'am walaqad zara'na li jahannam katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yaqahuna biha walahum ayunun la yubsiruna biha walahum azanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adhal ulaika humul ghafilun. Allah gitu deh aing mah ampun ieu teh jalma ulaika humul ghafilun. Nah, rada halus. Sungguh telah kami sediakan, telah kami jadikan, kata Allah, neraka jahanam yang penghuninya adalah bangsa jin dan manusia. Jin dan manu. Jin dan manusia anu kumaha anu bakal dikana raka jahanam kenteh. Nah, Allah ngabejaan. Lahum kulubun la yafqahuna biha. Mereka punya hati tapi hatinya tidak dipakai memahami ayat-ayat Allah. Hatena tara dipakai mikiran ayat-ayat Allah. Cik kurang ai mikir ku hulu tak ku hate. Ku suku. Ku otak. Otakna hulu tan hate. Tapi Allah ngabejaan kieu. Dia masuk nunciptakeunana. Tama nang pikiran jelema. Saur Allah na Al-Qur'an ngabejaan, apala yatadabbarunal Qur'ana am ala qulubin aqfaluha gitu. Apakah mereka manusia tidak memikirkan Al-Qur'an atau memang hatinya yang terkunci? Jadi di pikiranna ku hate. Maka lamun jalma ngagunakeun pikiran ku hulu, ya, ku otak nu aya dina hulu, maka nu nyedek kana pikiran teh urusan dunia. Tapi lamun jalma mikiran hirup lobana ku hate, pasti jalma eta engke loba mikirna tentang kehirupan akhirat. Makana Allah aya kade. Hatena hirupkeun, hatena mangka bentak. Kan tapi seringnya ya ka umatna, awas. Hatimu jangan sampai merem. Ari mata hulu mah geus karuhan bentak, peureum. Tapi kadang ini hate aya nu sampai ku Gusti Allah bejaan, aya nu khatamallahu ala qulubihim kan gitu. Sampai dikunci Gusti Allah gara-gara naon? Hatena dipaehan. Tara dianggap mikir, bisa make mikir ku hate bisa. Sok lamun ek balanja ibu ka pasar mikirna hulu heula tah hate heula. Hah? Hate heula sok geura. Ceuk hatena teh kangkung. Kangkung. Hate mikir. Kelami-lami teh laporan. Hulu kumaha tuh? Oh, aralus. Laporan kana leungeun. Ome. Kan gitu. Dia ome, sok pilihan. Itu. Jauh teh, suku atuh ngalengkah nyanena. Kontak. Mimitina hate heula. Leres. Tuh sih bener. Mana Allah ngabajaan.
lahum kulubun layab tohuna bihatena terdiangge memahami ayat-ayat Allah. Ada ayat kan ayat duanya, ayat-ayat kauniyah sarang ayat kauliyah. Kartos naona kakar kakar di bejaan gak ngerti manten sih nah. Ayat kauniyah tanda-tanda kebesaran Allah anu katingali kupanon. Katingali kamari di Amerika aya badai naon, badai Irna ta Irma, Irmanya badai Irma katingali kupanon. Keung urang ayeuna teu jauh-jauh di dieu be. Adanya alam ini bukti adanya Tuhan. Iya, itu ayat kauniyah. Adanya diri ini bukti adanya Tuhan. Teruskan. Adanya rengit ini. Kade, eta rengit rambut ulah dianggap leutik eta. Eta teh betul-betul gede banget. Lamun jalma mikiran kapal terbang hiber, mesina gelede make alat segala-gala, tapi lamun mikirna eta reungit jeung rametuk haliber. Mesina di mana? Sukan teu kudu dipikiran eta, osok dipikiran tara? Osok aing mah reungit ngaregelan bae paling gitu. Padahal mak, subhanallah betapa besarnya keagunganmu. Itu ayat itu kauniyah itu. Sampai Allah nyebutkan kaun, innallaha la yastahi ayat riba masalah ma ba'udotan pama pokoha. Tesegan-segan Allah nyiptakan perumpamaan sebangsa lemud gitunya, sebangsa nyamuk. Sok didik eta teh supaya naon jelma malikiran kekuasaan Gusti Allah betapa besarnya keagungan Allah. Ibu pernah ngadahar gepe comro ketemling tina naon bahana sok dipikiran teh teh ya Allah bisa sote nyieun gepe dan nyieun sampeuna mah teu bisa ieu leres teh. Ayeuna kakar kapikir. Jadi eta rambetuk reungit teu ciptakeun Gusti Allah teh ayat kauniyah eta teh. Anamun ku urang diemutan teh subhanallah betapa keagunganmu ya Rob, eta reungit tengah peuting sangayah-ngayah ngagubeng di imah sugan mah aya nu tabrakan. Eueuh. Indit ka mana-mana teu make rambu-rambu. Sugan nyangli teh. Subhanallah. Ciptaan Allah sampai nu kituna ceuk rasul teh tafakkaru fil holqi wala tafakkaru fil holiki. Pikiran makhluk Allah ulah mikiran anu ngadamelna moal kaudag mal mampu. Ulah mikiran he ari Gusti Allah gedena sagede kumaha. Hideung tabeureum. He Gusti Allah jeung gajah gede mana? Cak nu hiji eta lamun jeung gajah reuneuh baru. Ulah mikiran kitu nah anjeun moal maot jeung Gusti Allah. Yakini Gusti Allah mah akan kebesarannya dan tidak bisa disamakan, tidak boleh disamakan dengan makhluknya, tidak boleh. Kumaha tuh hayang ngayakinina wujudna Allah henteu seperti wujudna makhlukna? Kartos teu? Nu kadang-kadang teu dipalikiran teh. Wujudna Allah tidak seperti wujudnya makhlukna henteu teu sarua. Tapi yakin ayana Allah. Punten ibu bapak kadang orang mah teu nyadar. Ieu ayeuna karasa angin sepoi sepoi tiisnya. Cik eta neuleu angin ku naon? Tah ningali angin ku kulitnya. Kade ulah ku mata mal kadeuleu. Mana sok aya jalma heuh hujan gede angin geus gede naman sagede kumaha. Tapi kan yakin ada tuh, tidak kelihatan tapi ada. Kunaon ningalina ku kulit? Tiis. Nah gitu kan. Lamun ibu ngadahar cabe rasana kumaha? Lada kan? Cik kumaha rupana lada? Soha.
rupana lada beureum kodeng hideung hejo. Tapi orang yakin, heh lada, puguh lada, mana ladana, pokoknya mah lada. Nanyakeun mana ladana, pokoknya mah yakin lada, lada. Lada. Sampai budak dibobodo, iya, iya mah cabena amis. Ah, tuh lada. Mana ladana, tuh pokoknya mah lada, apa lada. Ternyata ada gitu kan. Eta naon? Hah? Suaraku naon heuleuna? Kuceulik kade ulah kumaha tamal kade le. Kuceu. Tah kitu. Makana ningali Allah mah ulah ku panon. Ku kayakinan. Ya ada ayat-ayat Allah anu qauniyah bukti ayana Allah Subhanahu wa taala. Sok aya jalma teu ngarasa era barang dahar pangbeukina tapi ibadah pangembungna. Era kuduna mah. Ih, ngerakeun barang dahar daek aya ibadah teu daek nu saha eta? Nu Gusti Allah leuwih. Eueuh nu urangan ieu eueuh. Nganjamana memang paung. Kahade. Tari ayat qauliyah, ayat Quran. Anu 114 surat ditambah lagi hadis qudsi dan sebagainya, itu yang wajib kita yakini. Qauliyah Nabi Nadu diucapkan kartos tah hate jelema anu teu diangge memahami ayat-ayat Allah eta anu ku Gusti Allah sebut ulaika kal an'am maranehanana seperti binatang. Tuh seperti naon. Makanya ke lain mislul an'am tapi kal an'am ay kal an'am makanya nyata-nyata seperti binatang. Mana ayah jelma anu casing nama jelma tapi sifatnya seperti binatang. Walahu mayunu la yubsiruna biha, boga mata tadi tinggalikan ayat-ayat Allah. Terus boga celi tadi pirengkan ayat-ayat Allah. Ayat terjama ngadenge adan tersolat. Ta eta kal an'am. Allahu akbar. Naon eta? Takbir adan pisan. Jama takbir adan. Hayya 'alan ya dan kitu ini. Hayya 'alas shalah. Budak nepi ka kolot nyahuan eta teh adan eta salat aing ge nyaho. Dewek salat henteu. Kal an'am. Nukitu seperti satu hewan bakal di kanaraka jahanam kan jibener mana yang ada yang adan ke hade i adan sholat ah gitu gawat udu sholat jadi lamun jama ada yang adan ke sholat kal an'am jahanam siente mana kemang ada yang adan ke oh adan sholat ah gitu ulah enggak nyaho ada tiba lata gitu. Kadang ada nama percayakan kabrak Allah Akbar Allah Akbar bodak Allah Akbar Allah Akbar wah saya di bawah lamun isuk-isuk nita jama aki-aki kakarek yang masa tujuh Allah Akbar Allah Akbar as-salatu khairum minan nom. Cek jama teh eta sah nu adan da aing mah teu ngeunah kana celipan harudang mere. Kalau bae adan dibere nu ngeunah pisan mah kalah hees. Kada ya adan subuh lah alus teuing. Nama mere nyaho. As-salatu khairum minan nom.
Esa sinoda ngena leles. Sok-sok mah ada nu kira-kira teu ngeunaheun ka dengge miharudang teh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Heh, setan nu akbar. Ganeng bae teh. Lo lo lo. Oh. Hayu minum. Saja masa. Harudang mah. Dayak masuk kabitan he. Tah mana lamun jalma hayang jadi jalma murni, jalma soleh, jalma bener, hindari sifat binatang, hindari sifat setan. Karek jadi jalma beneran. Sabari ngan sakitu. Terang setan teu? Teu hoyong tahu. Hoyong terang. Kepo. Kieu. Allah kan nyari teh Al-Qur'an. Ya ayyuhalladzina amanu la tattabi'u tuwati syaitan. Heja manu ariman ulah rek nurutkeun langkah setan. Pepeja ulah rek nurutkeun langkah setan. Saha anu nurutkeun langkah setan? Wa mayyattabi khutuwati syaitan fa innahu ya'muru bil fahsai wal munkar. Tuh cirina kitu. Kari teu? Cacan keneh nya. Nu kumaha jalma nurutkeun langkah setan? Ceuk Gusti Allah teh saenyana jalma nurutkeun langkah setan teh setan mah ngajakna kana perbuatan fahsa jeung munkar kitu. Jadi di mana jalma keur ngalakukeun pagawean anu nilaina dosa, larangan Allah, tapi dirumpak eta jalma teh keur nurut ka setan. Kitu teh. Tengah aja ibu-ibu teh bade na tangga. Assalamualaikum, salam. Si sinar jenting dewek kening kerine sugan, mohon. He urang so ngomongkeun be. Jama lain eta. Naon eta kira-kira? Tah eta. Bapak-bapak na, assalamualaikum. Salam, suang judi be. Sugan teh kenamu. Lamun ditamu anak jama mah, ji, dewek kening ngajak judi sugan teh dewek teh jama. Balik jurig deh gitu. Eta jama anu sebut nurutkeun setan teh anu sareng Gusti Allah, jalma anu nurutkeun setan mah miwarangna kana paksa jeung munkar. Salat dah jama itu ge salat bae, mana hirupna angger bae, ikutan kumaha atuh. Tuh kebeli kursi-kursi acan. Mending urang tuh sholat deh. Dah. Aing wayah beli kursi-kursi, wayah nganyuk motor-motor. Ayo. Jadi kadang-kadang jadi ukurannya seperti itu. Hati-hati, langkah setan jangan diikuti. Jadi lamun ayah jalma nu keur ngalakukeun lampah dosa, kalakuan pidosaeun, eta teh keur nuturkeun setan. Hati-hati. Sieunnya. Makanya lamun aya jalma ngadakeun ngagogoreng tatanggana gebah bae gebah. Dewek teh sugan teh jama. Bila tersirat di hatimu menggunjing orang, itu bisikan setan. Gitu atuh. Ye ngeunaheun mikna geus cicing hayang nyanyi. Bila tersirat di hatimu sombong pada orang, itu nyanyian setan. Bila tersirat di hatimu pelit pada orang, itu bisikan. Bila tersirat di hatimu ingin berjudi, itu nyanyian setan. Waspada, waspada, perangkap setan belaka. Agar kau masuk ke dalam lembah yang hina. Itu dah ya panggung awal.
Tahukah kau, hei bangsa manusia, kerjanya setan di dalam dunia. Dia akan menyeretmu ke neraka dengan segala daya upayanya. Tak sulah teruslah yang masing disawer. Jadi gitu kan. Kahade langkah setan. Ya Allah, hindari sifat setan, hindari sifat hewan. Barat jadi jalma beneran. Soleh, iman, takwa, insya Allah. Jalma secara umum sami dasarna. Nah, ari geus galalade jalma jadi beda-beda. Eta teh nu arasukna beda. Aya jalma nu kasurupan jeung kaserepan. Beda. Nu kasurupan mah palebah ngacamplung teh. Au jalma hilang kesadaran nu ayana awakna teh juri. Terus di doaan kun bisa teh. Panas. Indit ke sini teh. Henah deh orang dirariung. Ji dewek mata nyaho. Dewek tadi teh kasumpingan. Aya kajuri kasumpingan. Aya kajuri kesumping mana orang sepen. Ya Allah. Jurigna ek datang na ongkos teu ngomong heula teu nah lain SMS heula boh naon. Na WA nya kudu namanya teu bebeja. Beres kieu. Inu susama nu kaserepan. Aja mah salat teu daek. Ta puasa Ramadan teu beuki ibadah pangheulana. Pan sok aya model-model kitu teh aya teu? Tah eta. Ngan untung bae teu milu dipeunci teh kitu. Nyata milih dipenci jeng embe jeng sapi gitu deh. Masih kene mending eta padahal kalau anak amnu gitu teh hati-hati tajalmi teh pada dasarnya sami anu mangaruhan jalma bisa jadi sombong jadi adigung jadi jalma anu kafir jadi jalma anu munafik itu pengaruh kadang pengaruh pendidikan pengaruh lingkungan pengaruh dahareun pengaruh budaya dan sebagainya karena awak ngaruh sokera ibu lamun ek mangkat ka pangaosan dahar kangkung lima bengkeut rek sorangan ah kete cicing calik bae naon nang terjadi kira-kira nah dewek tunduh nah dewek dahar kangkung ayah doi itu pengaruh datna dahareun eta. Datna dahareun, dewekna hajungkal-jungkal aing jengkol. Nah deui, ngadahar jengkol sadingkul ku sorangan nya. Pangaruh dahareun kana fisik itu. Hay dewek naha? Aing mah bejana kencing manis. Nah deui, lebat teh dahar amis. Pangaruh. Dewek naha? Kolesterol. Lebat teh dahar daging aing mah eta pengaruh daharan secara fisik loh, bener tuh? Itu pengaruh daharan secara fisik. Belum sifat daharan anak, eta daharan halal tak haram. Malah mulai daharnu haram, pengaruh karena pola pikir. Lamun jalma sok ngadahar daharanu haram, pikirana arah rawon bae sebab dikerumuni oleh setan-setan. Naudzubillah min. Maka cek pikir teh lamun hayang ngadu putra soleh kade daharana ulah palu daharan bae. Cari yang halal, hati-hati. Ulah padu ngeunah na bae. Tuh. Kade bener. Dahareuna ulah padu nu milihan, "Duh, ieu mah aya vitaminan." Ai bismillahna poho. Ji bener. Bismillahna poho, padahal mah vitamin kana bismillah. Tuh. Ayeuna lamun urang rek ngebangun, umpamana yeuh bangunan besina sagede-gede jama semena ngayah konstruksi na pageuh tapi ka Gusti Allahna teu pageuh bismillah diabaikeun doa diabaikeun ceuk manusia mah hebat pokona mah ajeg kan kitu tapi tingali kamarina badai karek ditabrak ku angin jeung ceuk jer rarubuhan leres teu bener teu manusia teu berdaya ieu jama. Tapi lamun aya rida Allah mah kajenteng alit ke aya rida Allah
kuat kan gitu. Tubek damana penting urang hirup teh sandarkeun ka Gusti Allah heulakeun. Salat heula nembe gawe kan gitu, ulah gawe heula pasisaan salat masih mending keneh. Kadang-kadang henteu pisah, dewek teu salat, teu kaburu. Nah, ada yang pagawean yang ngayah bae. Kira teu ngayah na can salagi paeh mah ngayah bae pagawean mah. Bener teu? Mana kade urang ulah diatur ku pagawean, pagawean diatur ku urang. Ji bener. Ulah cek pagawean teh kagok teruskeun bae. Salat mah isukan ge aya keneh. Ulah diatur ku pagawean. Pagawean diatur ku urang. Teu diatur ku urang mah urang ere. Idolnya teh kan gogoda. Saruk Gusti Allah, dunya teh gogoda. Lamun urang teu bisa ngatur mah ele. Teu sakedik jang mah eleh ku dunya teh. Sok, ari ngala duit dae, kadang sholat teu dae. Aya teh jama kitu. Eta kapanjang umurnya, popoje ulah paeh mun bisa mah. Ya. Atuh da karonya mun paeh teh. Pangrasana nyebut nama kena dewek. Kan keur ikhtiar yang ada rejeki, duh teu eraeun. Lamun palebah keur macul tema rek naon de nyawa ibu geuning lekal keur tandur abdi teh nyemplong eta ari tandur nu nyemplongna lila daek ai sujud nu sakedeung teu beki sinaha ari macul anu nyemplongna lila daek ai ruku nu sakedeung teu daek loba jama kitu teh ieu mah lain cerita di dieu lain sok aya jama kitu laras teh jama teu boga era eta ai nanjepkeun paresah nu ngajadikeunana. Saha nu mareanana eta saha? Ngerakeun ku Gusti Allah. Hati-hati urang hirup kade. Hati-hati. Waspada, waspada perangkap setan belaka. Sok. Duh. Bagja Mas Adi ngayakeun pangaosan alhamdulillah. Tempat diayakeun pangaosan jadi mulia, amin. Angot di Mekar mul. Atuh daya papendak bae. Nya, alhamdulillah sering pendak silaturahmi kamarikannya. Teh ayeuna pendak deui sareng urang deui teh umpama teh. Heuleut ieu teh. Jama heuleut sakikeuna ieu. Tapi alhamdulillah kompak. Sampai kursi nu kosong ge diingkeun bae. Alhamdulillah. Aduh. Jadi jalmi dasarna saur Kanjeng Rasul. Kagugu. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi arba'ina yauman nutfah. Nya. Sayaktosna salasoyos aranjeun diciptakeun didamel ku Gusti Allah dina jero padaharan indung aranjeun arba'ina yauma nutfah 40 poe berupa cairan disebut saper nya sapertus saperma sapertus teu usum ayeuna saperma. Anu sareng Gusti Allah kan ki. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Sungguh kami telah menciptakan manusia dari saripati tanah. Ayeuna mah Nabi Adam mah langsung taneuhna kan? Ayeuna mah saripati tanah, leuwih alus bahana. Saripati tanah naon? Urang dahar boleh, dahar sangu, dahar sagala-gala, terus dina awak teh nu jadi darah putih, jadi darah merah, nu jadi kelai, nu jadi belek bener. Bener nu jadi leho macam-macam. Anu jadi sperma. Iya bener eta teh. Teh saripati tanah ku Allah teh disalur-salurkeun. Ieu jang darah merah, ieu jang darah putih, ieu jang kelai disalurkeun. Ieu jang belek macam. Punten sok geura ibu saminggu dahar lauk asin ulah eureun-eureun geura mun teu belekan ceuk saha. Ku Allah. Jang sperma. Tah ku Allah dipejaan.
kami telah menciptakan manusia dari saripati tanah. Ku Allah teh. Heh. Manaun palebah aya jalma sok sombong eta jelema kumaha pangrasana eta? Hi dari tetes air hina kau diciptakan lalu engkau disempurnakan. Iya kan dari itu. So asik asik. Sumaja. Sumaja alaunut patan pikorori makin terus dijadikan setetes nya tetesan sperma disimpan dina rahim anu kokoh. Disimpan dina rahim anu rahim. Kada ulah rahim, rahim. Disimpan dina rahim. Kokoh. Coba mentuk kokoh mah ai nu hamil kan beki gede lain. Geus 8 bulan teh ngagedean tah ngaletikan. Bari goreng patut kitunya. Tapi kan jamatin ubu geus kajeun tapi HSG kalah keder ek nangkara sing majarkeun unggulan keusik ek nangkub sing betus tungtung nak ngarengkol geus teu ngeunah rasa kajeun indungna teh geus padu kajeun we erek ka pasar di babawa di dodorong sukan mah aya urang dia mah ka pasar Ciawi hamil aya kitu ndah heula teh. Wahnan ala wahnin beki bareurat beki bareurat. Hay maneh geus sebulana nya hooh. Hay maena main di ini teh kudu bae mah pesotikel. Cit. Panglah jari ngau dipake ek dimasak meureun. Sin amis jurig sieun. Eta nya baheula mah sok anu kitu leres teh. Lah ulah ku pesotekel coba tanyakeun setan sieun entan teh ku pesotekel. Erek ku pedang samurai gitu. Anu panjang gede teh. Panjang gede buleud hideung. Tanya samurai. Aduh. Ari palebah ngaliwat kana tempat anu kira-kira dianggap aya jurigan ulah ku pesotikel. Teu sieuneun ieu yakin. Baca doa bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Kitu. Bener ulah ku panglai jaringa. Kitu. Apal teh? Ulah liwat kana he tempat eta mah sangar dul bedul. Nah eta aja. Atuh setan beki senengeun bae. Baca bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma asmihi sayun fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Eta. Ulah he ulah di mah eta, eta mah mana koongan. Sieun aya mah aya peuting geus hae jeung korotak bae. Lain-lain bari ieu suara kerosak dikira dia tahu-tahu tikus mencari mangsa gitu. Jadi kitu. Ya. Jadi ulah elehan kumaha urangna sok tempat lamun hoyong dirahmatan dilindungi ku Gusti Allah diangge ibadah diangge zikir jamana ariman sarieuneun sok geura ulama-ulama baheula nya tapi ka ulama ayeuna ari nyieun tempat kadang-kadang kalawan kusimkuring tempat nu dianggap dah cieunkeun musala cicing di dia pake ibadah unggal poe beda rasana. Di mana kita berpijak di situ bumi Allah, di mana kita berpijak di situ kita mengabdi kepada Allah, rahmat Allah akan diturunkan pada kita. Salah jelemana? Kalah ngereh. Mbak ulah di dia sieun. Apa tinggal anu ngajerit. Jadi sok jadi. Mada urangna jadi jama satria. Deket ka Gusti
Allah gitu. Tajal mete diciptakan ke Allah teh fi qarari makin nya disimpan cek nabi teh 40 poe berupa cairan sumaya kunul alaqah cek nabi misla zalik tambah deui 40 poe jadi segumpal darah. Prosesna sami munina Al-Qur'an summa khalaqnan nutfata 'alaqatan fa khalaqnal 'alaqata mudghatan fa khalaqnal mudghata idhaman fa kasawnal idhama lahma summa ansa'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin gitu. Allah ngabejaan ta proses jelma teh sarua cok nabi tadi akur sarua ngan Gusti Allah mah teu ngabedakeun sabaraha poe kan gitu. Allah mah teu ngabedakeun sabaraha poe tah jadi segumpal darah, sabaraha poe jadi segumpal daging. Ku Rasul dijelaskeunana, sumaya kunul alaqah misla zalik teh 40 poe deui jadi segumpal darah. Sumaya kunul mudghah. Ai ngapadah bae nempon ukur kieu jadi. Terus jadi segumpal daging setelah 40 hari. Jadi 40 kali 3 120 hari. Cukup Gusti Allah teh di bejaan Al-Qur'an kanya. Pakasawnal idzama lahma geus jadi segumpal daging tuh daging ku Allah dibere tulang, tulang dibungkus ku daging gitu. Pakasawna dibungkus ku dibungkuskeun ku kami. Idzama tulang kunaon lahman ku daging. Jadi orang kan tulang di jero lain. Di jero dibungkuskan ku Gusti Allah. Sugandang urang. Sok gera subhanallah. Terus dibentuk ku Allah teh summa ansanahu khalqan akhar. Tah jadi bae dibentuk ku Gusti Allah jadi bentuk lain, artinya jadi bentuk manusia. Matanya dua. Celina dua. Leres. Bahamna hiji coba memahamna genep kumaha eta geus segede teh budak tadi ajar nyanyi dua mata saya hidung saya satu dua telinga saya pakai sepatu baru celi make sepatu sarua matana sarua celina sarua dua dua tangana dua geus lahir ka alam dunya teh Ramona 55 sarua sukuna sarua naik geus gede teh sarua geus gede mah eta leungeunna pake ngagaplok batur sih nah pake nyokotan barang batu eta naha leungeun sok hati-hati sarua diciptakeun mah asalna mah kitu sok geura Bandung mah tas Gusti Allah teh kieu dina Al-Qur'an ku Allah dibejaan bahwa manusia anu diciptakeun ku Gusti Allah disampurnakeun. Naona panone lain saukur mata disampurnakeun jeung titinggalanna. Wa nafsi wa ma sawaha kan gitu. Palhamaha pujuroha wa taqwaha. Jadi demi jiwa dan kesempurnaan artinya Allah nyiptakeun makhlukna, nyiptakeun manusia khususna lain saukur diciptakan tapi disampurnakan jeng keperluan anak anu ayah dina awakna jang naon matai cuma perhiasan siga berbi tapi kalau ciptakan panon jeng penglihatan anak cepil jeng dedengian anak letah jeng rasa anak irung jeng pangambena disampurnakan ku Gusti Allah bariku Allah tadi bekelan secara batin palhamaha pujuraha wa taqwaha diilhaman ku Gusti Allah sadaya anggota badan urang bahan pi imanen pi jama takwaun jeng pi jama tukang dorakaun jadi jama teh sarua di bahanan kitu jama teh sarua aya bahan pi tukang dorakaun aya takwaun palhamaha pujuroha wa takwaha sadaya ku Allah di bahanan aya jalma bahan pi tukang dorakaun jeng pi takwaun gitu jama teh sarua Gusti Allah. Nah ketika proses 40 hari ya orang ngerada iya proses jelma ya Allah miwaran ka malaikat sumai Allah sumayursalu ilaihil malaku payan puhu fihir ruha Allah miwaran malaikat turun ke bumi itu si onah kerhamil
ayah bu'onana cicing bu'onana sok ges 40 poe 120 tiupkan eruhna nah mulai ges 4 bulana kakara ditiupkan eruhna pus mana orang hirup di alam rahim sabar bulan salapan kakara geker dicaritakan orang hirup di alam rahim sabar bulan kurang lebih 5 bulan gitu tadi opat macacan kakara ke di ruhan eta lain dengek nah, orang ayah di alam rahim sabar bulan ayana lain dengek tadi hirup na ya Allah Gusti ayah di alam rahim sabar bulan tak nah, kurang lebih 9 bulan dalam kandungan mencekam melelahkan namun semua dipasrahkannya aduh Allah tak atas dia teh kalau piwarang tiupkan ruhnya lain itu wae terus Allah miwarang deh wa yu'maru bikatbi arba'i kalimat piwarang nuliskan 4 macam bekat pi rizkihi pertama ditangtukeun nalika 4 bulan teh rizkina eta budak mana ai pala 4 bulan teh di Ciawi mah sok ngumpulkeun kiai pak ustaz tatangga 4 belah mister 4 bulan gitu teh pak kiai wae nanya pangaturkeun atau pangitidarkeun ambil tunuju hamil sugan gaduh kahayang ci atuh bade manuhun saurna pan 4 bulan teh ditangtukeun sagala-galana muhun di dia ulah pedah batur kitu milu kitu jadi aya kesempatan emas di dianya sok dibagi-bagi geuning anjeun maca Qur'anna surat Yusuf ame budakna kasep siga Nabi Yusuf ai bapana siga si cepot kumaha angkoh dewek surat Maryam terus dipapai nyata barukan tapa ulang kayak itu mengakukan dirahmatin berkahan dasar Gusti Allah huwallazi yusawirukum fil arhami kaifa yasa Allah anu ngabentuk rupa sakumaha kehendak Allah tapi ciptaan Allah mah sadaya berdasarkan sunatullah kartos teu lamun ibu bapak melak tangkal caung ke keluar nalain kalapa cau deh lamun melak nari boleh ke no ayah anak teh boleh lainnya disampe sok kira sunatullah menaun pala pak budak teh ya anak sahasi oh si gana mah anak jamaah itunya kaciri pengek banyak hon jadi ari rupa tarak jauh ting tindung bapak bener tuh tara leuwih teuing tinung bapa coba lamun budak lahir ka alam dunya borosot pamegot ta istri pamegot hi koyong terang hi persis bapananya halisna gede sabeula siga bapana mun istri tamat istri ya Allah siga indungna halus sabeurna ipis kaciritanya si gak hidung nah mun borosot lahir pamegot itu pamegot bet bre mana cik gening si gak tetangga nak bahaya pasea aing mate tanggung jawab gening murah si gak tetangga nak buahnya nak ingker di Jakarta mana tara lewit ting ti indung bapak biasa ini budak terada mirip indung nah ya siga bapana na deh pelit eta lamun indung bapa pelit budak sok kabawa leres nanya mana jadi indung bapa ka bener budak sok ka di mamala emang gara-gara mamah pelit jama ngaromong bae anak jama pelit geus gede teh baruknya ne bogoh ka anak jama eta cicing aing mata satuju aing manyaho tete turunan jalma goreng sungutna
kan anakna kababawa laras teh. Kababawa mah tuh gara-gara mama sungutna goreng. Jadi tuh daekeun nya mah ngaromong bae mamana ka bener geura sungutna. Nyarena na doi. Atuh dah mamana cenah ge ngurung sungutna goreng. Mana ka bener? Pansa balik na rupa lebah. Tah. Lamun anak tama eta mah mamah ge nyaho teh beulah eta mah jama bageur. Kajen teu boga ge tara barang bere ieu. Kajen teu boga ge tara barang bere, tapi jama eta mah bageur, pokona ari ge tarang suyos da rejeki mah aya di hareupeun masing-masing. Sok bae mah mamih ngarestui ka jamana bageur mah. Kitu. Jadi kabawa anak teh leres teu. Sok geura. Mana urang ari berbuat baik berbuat jahat teh aya mamalana ka dituna teh. Beneran aya mamalana. Dibalas ku Gusti Allah. Teu dunya teu akhiratna, dunyana kene geus karasa. Makana kebaikan lamun teu dibalas ka urang di dunyana ka anak kitu. Teu ka anak ka incu. Teu ka incu terus ka ditu. Yakin bakal kitu. Sampai-sampai Allah mengandalkan yang Rasul miwarang ka umatna. Biru aba'akum tabarukum abna'ukum. Sok berbuat baiklah kepada ibu bapamu, kepada orang tuamu. Nanti anak-anakmu akan berbuat baik kepadamu. Kaku ping tak? Naon. Berbuat baiklah kepada ibu bapamu. Nanti anak-anakmu akan berbuat baik kepadamu. Nah, ada tak? Mana lamun ulah hante aing mah anak salima-lima. Nu hiji pelit, nu hiji korek. Dibejakeun, dibatur. Eta anak urang mun eta angpedan mah sagala aya tapi ka kolot ya Allah ngantepkeun sampai kolot kalaparan ge Allah teu karunyaan ieu. Korek eta anak, anak saha eta? Anak saha? Jadi sing pinter berbuat baik ka indung bapa supaya anak-anak berbuat baik ka urang. Pak Kiai indung bapana tos teu aya, sok ziarah doakeun. Tapi ziarahna doakeun ulah dipenta. Bapak abdi teh bade hajatan. Doakeun nya. Hiji hayang ulah ka hujan, kadua ka karondangan. Bapak aja doakeun nya abah. Ayo bener, di kubur. Jama di kuburan di penta doa nana. Mana kantas kan zaman Nabi sahabat berziarah sampai di stop kelaku Rasul. Kuntuna haitukum an ziaratil kubri. Aku pernah melarang ziarah kubur. Naon sabab nu ziarah kuburna saralah. Kalah barang penta kan di kuburan. Dilarang heula kan? Digembleng heula ku Rasul tadi digembleng. Geus digembleng ka karet fazuruha kitu. Sok aya nama berkunjung. Kade di urang ge sok aya jalma nu kieu. Punten-punten. Urang suang ziarah ka anu ongkosna saanu gitu teh. Ongkosna saanu mangkat. Ari kolot sorangan teu dijiarahan. Ai ka batur dae nu kolot sorangan dilewat jamanaha eta. Kade. Hati-hati, waspadalah hati-hati itu. Berbuat baiklah kepada orang tua mosok dengan berkunjung. Ajarah kan berkunjung ka makamna, doakeun. Ngadoakeun aku mah sabisa-bisa. Bisa ngadoakeun sabisa-bisa. Sabisa-bisa, sabisa-bisa, sabisa-bisa. Ya Allah, abdi sajabah deung ngintunan Fatihah, moga-moga dihampura dosa Bapak abdi, Ibu abdi Al-Fatihah. Bisa lain gitu. Atuh mohon amun ku harapna khususan ila ruhi abi fil kubur wa khususan ila ruhati ummi fil kubur ghafarallahu madunubahuma wa syukurun al-fatihah. Bisa teu mun bisa kitu teu bisa? Ya Allah, abdi sajabah deung ngintunan doa ku surat Fatihah ka Ibu Rama abdi al-fatihah kitu. Bisa teu? Ulah aya kabatur jaroh indung bapa dilewatan. Di antara berbuat baik kita kepada orang tua nalika orang tua tos teu aya ziarahan atawa tos salat doakeun. Doakeun. Osok. Aya osok anu henteu. Ya mah kadang-kadang ngandelkeun bae batur, engke bae ari tepung taun. Aya haolan.
batur dikumpulkan ngadoa bareng-bareng ari anakna incuna raribut bae di dapur. Eta kumaha pangrasa? Sok ararahan. Ya Allah, batur mah ngabantuan, nu pokona mah anakna, keluargana, anu paling pokok ngadoakeun indung bapa tuh anak. Mana lamun hayang boga anak soleh teh ararese, hayang boga anak anu rutin ngadoakeun indung bapa teh hese. Percayaun. Tiap tas sholat Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira gitu teh. Eta teh nu teu saleh mah teu daekeun ieu. Mah duit. Pak duit. Aduh duit. Ya Allah. Data prosesna. Ku Allah ditangtukeun naonna? Pertama rizkihi, ya. Rizkina. Mana keur kitu teh moga-moga atuh janin nu di kandung teh rezekina dijembarkeun dibabarikeun ku Gusti Allah. Kata ditulis, dikabul doana ditulis. Tot. Eta bayi dituliskeun rezekina pijembareun pibeunghareun. Pas geus ka alam dunya teh lahir gede, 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 gede. Cicing tong wakah heuay, gede, gede. Aing mah kadeuleu. Gede. Gede. Bohong teunana, teunana, teunana yeuh wae. Gede, gede. Aing geus gede teh. Naon? Eta tos ageung teh nya. Geus-geus katingali kuring lain. Ya Allah, Gusti. Taritos ageng teh geuning gawena males teu daek gawe budak teh. Ngala ilmu teu daek. Ibadah teu seneng. Hayangna udar ador teu puguh. Eta pibeneureun pibeunghareun jadi moal beunghareun kira-kira. Hah? Nya jadi lamun Allah berkehendak mah tapi hirup teh aya sebab akibat, leres teu? Akhirna kumaha saru Gusti Allah? Cang deui. Yamhullahu ma yasha'u wa yusbit wa indahu ummul kitab. Tuh gitu. Akhirnya ku Gusti Allah tadi sapus anjeun boga nasib pibeneureun beunghar, pibeneureun kaya tapi kulandaran di alam dunia na malas, ngala ilmu teu daek, ibadah teu daek, jajal mah kalah bulubud, saleh ge henteu. Tungtungna ka Allah dihapus. Nah, teu jadi bohongan. Kartos teu? Kartos teu? Dituliskeun waktu 4 bulanana teh. Ieu jalmi teh. Rezekina pisempiteun, pimiskineun. Geus ka alam dunya teh gede gede gede. Rajin ngala ilmuna, rajin ibadahna. Alakna sae. Terus kana ibadah getol. Gawe seneng ala ilmu seneng. Ku Allah tayyamhullahu ma yasa wa yusbit wa indahu umul kitab. Anjeun boga nasib pibeneureun pimiskineun, tapi kulantaran anjeun rajin ibadah, rajin ngala ilmuna diangkat darajatna ku Gusti Allah. Dihapus bae anjeun jadi jalma mulia di hadapan Allah. Mana saru Allah kieu? Walikullin darajatum mimma amilu wa ma rabbuka bighafilin amma ya'malun. Setiap derajat, setiap martabat, setiap jabatan tergantung hasil usaha manusia. Ulah ning manusia anu ayeuna mun gepe bae ge cape hayang mahal tadi olah lain. Mun padu dikulu bae padu disepan pemangan sakit tu hargana. Daraikeun ge henteu leres teu. Tapi di alus-alus. Tuh parai hayang. Alus-alus teh sabaraha gana mahal ge dibeli. Naon sabab? Dikemas, diolah jelma lamun hayang jadi mahal diolah. Ulah cicing bae. Kartos teu? Tae tarizkina pibere sempit tapi kurantaran di alam dunyana geuning jadi budak soleh, rajin ngala ilmu, rajin ibadahna. Jalmana bager bari jeung rajin gawena. Saurang Gusti Allah Al-Qur'an kan kitu. Fa ammal ladzina amanu wa amilus shalihati fayuwaffihim ujurahum wa yaziduhum min fadlih. Kan gitunya.
Maka adapun orang beriman kemudian beramal soleh, pribadina soleh, di samping saur Gusti Allah bakal disampurnakeun ku pahala, ku ganjaran, wa yaziduhum min fadlih. Allah nambahan anugerah. Ku anugerahna teh Allah dimulyakeun jalma. Palazina amanu wa amilus solihati lahum magfiratun wa rizqun karim. Jamana iman pribadina soleh, amalna soleh, kalakuanna soleh, ibadahna wakal, akhirna kumaha? Saur Gusti Allah, ampunan dapat rezekina dimulyakeun ku Gusti Allah. Amin. Tumana lamun budak kayang rezekina mulia teh ka soleh babari. Dimulyakeun ku Gusti Allah. Tah urusan rezeki kitu. Walaupun memang ku Allah tos ditangtukeun, mana ai takdirkeun aya nemu alak, aya nemu brom kitu kan nya. Anu kadua ditangtukeun naonna? Ajal. Umurna ieu jalma teh 100 taun umpamana. Bas, ka alam dunya geus di alam dunya teh memotoran bae. Kakara ge umur 20 taun nabrak laleur. Prat bae, heh si eta tabrakan. Bae. Sabara taun? 20. Pedahan mah kuna mah 100. Tapi da bongan kalakuanana. Oh, dihapus bae teu jadi 100-na. Da bongan kalakuanana. Yamhullahu mayasa wa yusbit wa indahu umul kitab. Kitu aya hirup teh. Hakikina mah kan kakuasaan sagala Gusti Allah nya. Tapi usaha manusia tidak akan pernah disisiakan oleh Allah. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, kan gitu. Allah mah ngarubah suatu kaum, suatu bangsa termasuk manusia kecuali dirina sorangan hayang rubah. Hayang jadi jama, hayang jadi sato, hayang jadi setan. Kan gitu. Ama hayang jadi jama, hindari setan, hindari sato, kan gitu. Ta eta ajal, terus kadituna profesi. Ieu jalma terek jadi naon? Profesina nu jadi dokter, nu jadi anu nu petani tukang gawe, ditangtukeun lek harita. Jama teh aya digeuratkeun jadi dokter. Aya geus ka alam dunya teh sakola teu daek. Kala kedokteran teu jadi tamoal. Ta aya jama ujug-ujug. Makana musim kering naros aya teh ibu-ibu nu hadiri dieu teu bisa naik sepeda. Nah, geuning teu bisa. Da eta teu diajar. Mun diajar mah bisa, leres teu? Tabongan, teu diajar bongan. Pan diajar budak leutik ka naik motor siga hap-hap bisaeun. Cokolotna teh hebat anu kurang hebi saun. Hebat. Aye naik motor bisa, naik sajadah teu. Tuh. Itu jalmi sami dasarna mah. Anu salajengna naon? Ditangtukeun deui jalmi teh ieu teh engke cilaka tabagja itu saur Gusti Allah ma asoba mim musibatin pabima kasabat aidikum teu aya musibah nu nimpa karanjeun kecuali sabab ulah tanganmu sendiri karena perbuatanmu sendiri kunaon ibu geuning cicing bae di WC aing mencret nah deui dah sambal ngayah deui dua cowet ku sorangan nyabongan bae gitu. Jadi ma asoba mim musibatin fa bima kasabat aidikum. Maka di mana aya musibah datang teh kurangna kudu naros kana awak sorangan awas diri. Mengapa bencana kerap melanda? Sudahkah kita membaca? Baca ku urang teh, baca. Mengapa bencana kerap melanda berbagai musibah jadi derita zaman baheula mah palebah nyeri beuteung ngakili keben paling ge bae liwat teh ngaladaun selapkeun waras tajam ngising nyel neangan batu leutik selapkeun beuteung waras. Ayo namanya dibutuh gini macam-macam. Ayo naon sabab jamana macam-macam. Baheula mah jama jarang nu kulat rengit kering teh. Amun rengit ibu budak teh nambang kain baheula haye diduruk ari ini dudurukan ayeuna apan ka supermarket yang obat nyamuk
macam-macam kan. Anu digosokeunnya, anu dicolokeun, anu dibakar ngan eueun deui, anu diteureuy mah eueun. Anu dibakar. Ya Allah, tapi kulantaran teknologina ku jalma diulik ku Gusti Allah teh sok. Sok kumawe hayangna. Ayeuna mah loba jaman dikekeh reungit pae. Nah deh, demam berdarah. Geger reungit. Tuh. Beulah-lama rek pada mencit hayam 8 bulan. 1 tahun karek dipencit. Ayeuna mah hayam 40 poe dipareuncit. 30 poe hayamna geus galede darenok denol. Sok teh Gusti Allah diarulik sok diulik. Panaya ayeuna mah. Nah deh, flu burung. Beulah mata aya flu burung aya ge burung flu. Jama ngulik Allah lebih-lebih. Laras teu. Ah, sakeur. Ayeuna penyakit nu paling kompleks di Indonesia dibanding dengan negara luar sok. Indonesia sagala aya. Indonesia sagala aya. Indonesia. Budaya nage. Panglobana di Indonesia bari sagala dipamerkeun sampai tarasina di Indonesia mah ditipikeun. Heuh sagala bae. Panjuluran mah teu kitu-kitu teuing. Saking ku hebatna. Tapi Gusti Allah teh geuning, masih sagala-gara aneh sampai kadang-kadang dokter ge kedereun, ieu teh panyakit naon anyar deui bae. Nu itu ge can katimu, nu ieu geus aya deui bae. Jama mah kudu kumaha sampai tak olahraga misara rehat. Tapi geuning aya bae nu greung ku olahraga ge hayeuh. Da olahraga mah eta mah usaha manusia, hakikina mah Allah nu nyehatkeun laras teu. Lamun olahraga mutlak mah tak sehat mah teu kudu aya rumah sakit, teu kudu aya obat. Iya, jama gering tah olahraga bae sarah rehat meureun. Derekna geuning aing geuning. Teu arena ka badan, lumpat nya lumpat. Waras kitu. Pan teu kalah sok dokter teh ulah loba gerak dewek sing tereh pae kan gitu. Malah gitu kan. Duh. Mana sarasa mah nu mutlak mah Gusti Allah. Sadaya urusan hidup diaturna ku Gusti Allah. Hakikina mah kitu, ngan jelemana sok aya nu bedegong, teu ngartieun padahal mah tulijun na'rafil lail wa tulijun na'rafil lail. Beurang peuting dibulak-balik ku Gusti Allah urang mah teu berdaya. Ieu peuting isukan beurang, padunya beurang hay beurang beurang. Hay geus peuting peuting poek-poek. Aduh kitu. Ya Allah. Jadi ternyata nilai perjuangan urangna anu kada soson-soson lamun hoyong gaduh putra-putri salihah. Kitu. Tos lah capek. Ya. Nah. Nawar. Cai aya keneh pedah ya. Embung ah sapi. Manakah hade urang boga anak sing teu daek salat, teu daek ngaji, ulah padukeun leutikna bae di hade-hade. Ku leutik mah pan budak teh. Ku tangan sae nyenok ngancep tangan sae, da aya tangan goreng. Nyarios geduh di ati-ati ku leutik mah baru tuh. Ayo praktek budak liar, eta budak ngomong kawas kitu ngalaka sae eta. Kasurupan kan gitu kasurupan kuno sejen mau itu mah baturan mali sepatu roda ulang gak aku meser nyanyang kengkeng nyari selak sama apa meser kepangaruhan lah tuh tadi nama itu kepangaruhan ku pangabawa kan itu nate mah batur kayak ngomong nakenin kari itu nurutan ah gitu. Mana cek pakar pendidikan lingkungan lebih parah daripada pendidikan pengaruhnya tuh berat. Sok mana inal budak diliarkan mun teu liar cek saha mitina budak teh nempo babaturan anu ngarokok pada nempokeun bae teh kebaturan teh mana hayang carekan ku mamah jeung bapak mimitina mah kitu kata dipoyok ye banci ente mulai budak teh ngeleper duh aing sebut banci. Ya tuh ya. Tapi ulah bebeja, oh kainung bapak aing, oh moal, mimitina mah kitu. Bener, pengaruh lingkungan kawas kitu.
lami-lami teh ci coklatna baruknya nesok ngarokok jok sabah panah yang mana anyaho yang nesok ngabodanya kayak gitu mah ulah ulin toto memitin sama gitu bener pengaruh lingkungan dulu laun pala bagus rokok ges nyanu kadituna tesukan eren di dia hai dewek nelega naon dewek nerei naon obat ya teh dewek mata nyawan ngena naon ih embung embung ramas yun ih naon ngena kata di loloh keleyang keleyang ngena lobain apa ngaruh gitu loh hati-hati ya Allah maka budak tadi garembok di imah lamun yang lebih aman di pasantren aman itunya. Di lembur mah loba jan mah anu kababakeun ku baturna, anak pengaruh lingkungan hati-hati bisa ngabentuk pribadi anak-anak orang. Mun budak teu salat, tuh geus karuhan ngingu embe puguh. Nya. Lintuh puguh rek dipencit rek dijual. Aye budak lintuh ek dinaha. Nya lintuh-lintuh teuing aing bedog seukeut da teu tega. Ya Allah Gusti. Kahada. Cicing melintuh dengekeun. Are. Makanya jalma mah lamun hayang bener-bener kajaga mah kada ibadahna jaga. Ulah sampai keluarga urang aya nu teu salat, teu ibadah ya Allah. Ulah padu imah bae alus. Iman teu aralus mah jang naon. Nah ada orang kula budak sepatuna alus, sendalna alus, aya ahlakna goreng majang naon. Baju bae aralus. Aya ahlakna teu alus majang naon. Ngaran bae alus. Kalakuanna teu alus majang naon. Mending jama beuheula ngaran cukup satu kata. Kan beula mah ngaran jama beula kan loba nu sakalimat. Ayeuna mah teu barekeun ieu. Hayangna panjang 5 meter. Dah yang pondok umur meren jadi ayo mah nyeluaran panjang sim kuring besok aja mah karompok tepake nuhun keun ngaranya mah moal dibere datara daek keun hiji nu dua padahal pangalusna ngaran teh kalimat isi ma'rifah nakiroh jeung isi ma'rifat dihijikeun make kebangsaan daerah jeung Arab anu kira-kira maknana aya maknaan dihijikeun ke daerahna suku Sunda pakai khas Sunda tapi kadituna Arab gitu anu make ayo ana makna andi idopatkeun eta ngaran alus kitu teh ieu mah padu di mana da ai mani mah tina majalah dewek ai mani tina koran he alus oh ngaranna dewek aing mah ti kebon ayeuna mah budak lamun di ngaranan si Karim teh teu beukeun ieu teu daekeun disebut mending he ngaranna sa Karim duh nya mah norak jema kampung Karim atau kumaha es krim bae teu daek ayeuna mah hayangna panjang leuwih ti 3 kata jaman ayeuna teu daraekeun ieu aneh emang tapi tingali ayeuna kondisi anak-anak tapi kuring geus bahasna capek he jadi geus sakit belahnya nya geus sakitu ayo bae tos aduh bagja lamun urang ngaduh putra soleh soleh amin penyesalan jaman teu soleh waktos di alam dunyana anak teu saroleh waktos di alam dunyana tinggalina Al-Qur'an walau taro idil mujrimuna nakisu ru'usih min darabihim rabbana absurna wa sami'na parji'na na'mal salihan inna mukinun Allah ngabejaan segala mun anjeun ke ningali jalma-jalma tukang doraka di alam dunya na tukang nyen dosa jalma teu saroleh jalma teu iman jalma teu takwa mereka nanti akan merundukkan kepala naraka puluh bari sieun di hadapan Allah Subhanahu wa taala bari ngaromong na kumaha duh Gusti abdi ayeuna mah tos ningali abdi mirang geuning kieu buktina ya Rob balikeun deui abdi ka alam dunya ya Rob engke mah abdi rek saleh abdi ayeuna mah yakin engke mah rek bener Gusti balik kendoi nyesal jamaah teu saleh engke masuk hayang mah mere nyaho ben
bener gitu. Kemahan jakal. Mana orang haradean ayeuna hirup kemah ngomong kitu jamaah teh. Robbana absorna wa sami'na farji'na. Ya Allah, abdi ningali geuning kieu ya Allah, sieun-sieun teuing. Palebah ketika Allah wasiqal ladzina kafaru ila jahannam mazmar. Palebah jalma-jalma kapi digiringkeun grebug. Urang di neraka jahanam pun kabeh jalma pauri dia. Sampai enu ngomong cek jama kafir rubama ya wadul lazina kafaru law kana muslimin do aing mun baheula Islam. Zaman itu soleh ngomong duh Gusti Adi balikeun deui ke mek soleh aduh ya Allah ka soleh balikeun deui kumaha Gusti Allah teu bisa cicing ulah loba ngomong cicing bongan. Dulu aku telah mengutus para rasul kata Allah para nabi mewariskan ilmunya pada para ulama nyanehna cicing bae bantongor wayahna kitu teteh. Sok lah minum aing mah. Jadi kitu. Ieu mana kasaroleh karunya ka kolot nya. Eta nu hees aya Allah Gusti ampun. Aduh, bu. Jadi itu penyesalan orang-orang yang tidak soleh. Makana orang digenggeun mengpengaya kesempatan saroleh sadaya amin. Ya Robbal Alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa safiina wa karimina wa dhuhrina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sadatina sabi rasulillahi ajmain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamda yuwafi ni'amahu yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yang baghi li jalali wajhika wa azim sultanik. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma ij'alhuma waladani salihani ta'iyadillah wali rasulullah bawaihima. Allahumma ij'alhuma min ahlil ilmi wa min ahlil fikhi wa min ahlil ibadati wa min ahlil khairi wa na'udzubika min al-sirri wa darra. Allahumma tawwil umurana wa sahih asadana wa nawir kulubana wa hasin a'malana wa ilkhari karibna wa anisari abidna waqdi hawa ijana fi malaka fihi ridha kawalana fi salah. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma sabbitna ala dinil islam wa fidna ala al-iman. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakati siril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kirang langkung nahapunten billahi hidayah wa taufik wal afu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.